Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jelas narunutan deui. Aduh Allah sarangan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Allahumma inni a'udzubika minal atuda wa cangkul wa tuluh wa lulumu. Amin amin. Kompak kene daun salam poe opak ieu tos siang ge ngajawab salam mah kudu goreng opak dina buleng. Ibu-ibu teu kararompak sing goreng loba ngahuleng dina buleng aya bambung rangaek. Ibu-ibu sing haruleng teh goreng harga-harga nararae minyak beas. Bapak-bapak jika BBM teu naik ke anger we naik. Ngomong geus apal tadi malam Jumaah tapi ka surga digebugan. Balikan dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La hawla wa la quwata illa billah wa ba'du. Ilahi anta maqsudi ridhaka mutlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Allahumma faqihni fid dini wa alimni hikmata wa tawila. Allahumma jalni fasahata lisan wa balaghatan fi kalam. Amin. Allahumma dzakirna bidzikri min uma nasina. Amin. Wa alimna bidzikri min uma jahilna. Amin. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ashabal fadilah wa ahli silsilah tariqah qadiriyah naqsabandiyah ma'ad surya sitarasa mursyiduna wa murabi arwahina Syekh Muhammad Abdullah Safullah Al-Maslul. Semoga dengan kesempurnaan karomah beliau hidup kita senantiasa diaping, dijaring, dibimbing dalam keadaan eling. Al-Fatihah. Yang mulia para wakil talqin, sedulurku KB kang hadir teng mriki ke bahasa Jawa itu. Jawa lah. Makin jelas bahwa fatwa Abah itu bisa dibuktikan bahwa membuat wali itu tidak lama, 15 menit ditalkin jadi wali. Wali itu apa? Para kekasih Allah. Ketika dia jadi kekasih Allah, maka limpahan cinta itu tidak akan terbendung. Ilmunya diberikan, kasih sayangnya diberikan, perlindungannya diberikan. Makanya ketika ilmunya diberikan, muncul wali-wali Allah. Bulan kemarin muncul wali Dakleh, bedituna aya wali Cekih, dia aya wali Tanuh, wali Letak, aya deui wali Lagu, Pak. Dan wali-wali yang lain itu akan muncul sampai nanti masak saja potong bebek angsa masak di. Tapi ada intisari terakhir yang harus kita camkan. Ayahandaku terkasih Kiai Akbar Mardani. Akbar namanya, orangnya kecil Pak. Mudah-mudahan nggak gedean, hanya di Akbar. Tapi tetap kecil orangnya, ilmunya luar biasa. Yang terakhir itu Pak, yang harus dipegang oleh bapak-bapak. Ternyata kalimat sakti yang Abah berikan itu adalah kalimat inti segalanya. Apakah itu? La ilaha illallah. Sampai kalau orang benar membaca Quran, ahli tafsir dengan sejarahnya, asbabun nuzulnya, asbabul wurudnya, harus sampai kepada kesimpulan bahwa inti dari seluruh yang akan dibawa oleh manusia ke alam akhirat saja itu bekalnya adalah zikir. Mohon maaf, Rasulullah pernah menyampaikan satu amanah, wahai umatku, bekal di satu tempat akan berbeda keberlakuannya di tempat yang lain. Bapak kan dua artos di dia, bukan dua artos. Tentu beda kicuk. Halo, uang di sini rupiah Pak, dan itu barang berharga. Bapak nyebrang ke Amerika, punten ke Singapura, dan bisa laku itu.
Jadi bekal di satu tempat belum tentu berlaku di tempat lah. Atau komo nu berlaku di dunia cangtang tuh laku di kuburan. Waspada itu. Sekarang kita mengumpulkan apa? Mengumpulkan sesuatu yang tidak akan berlaku di sana, guys. Nyadar bro, orang itu kadang-kadang berjuang mati-matian membawa sesuatu yang tidak akan pernah dibawa mati. Janela menang di Singapura 5 juta paeh mah anger padungna kunaon? Wawi. Aya di tempat bapak nu padungna ku daun janela. Dume hargana 5 juta. Ini yang Abah berikan. Abah memberikan sesuatu bekal yang mohon maaf itu kuotanya bukan hanya di dunia tapi sampai nanti kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuota apa itu tadi disebutnya pahala itu kayak kuota. Bapak bisa lihat tetangga kita yang kehabisan, jangankan kuota untuk di alam kubur, di dunia ge punten geus beakeun kuota. Mana nu beakeun kuota? Rezeki seret, hutang numpuk. Kini dia tadi can kabayar, Bang Emok geus nangtung deui. Halo. Ini, Bang. Nah, ketika ngomong tentang bekal akhirat, itu pasti seluruh ulama mengatakan bekal ke akhirat itu amal lain amal udin, umang soleh. Dan ketika kita membongkar ayat Al-Quran, seluruh amal soleh yang sering diterangkan oleh para ulama, tidak ada satupun yang tidak terkait dengan zikir. Buktikan amal yang paling kita unggulkan sholat, hargaan, dikiran Bapak. Kenapa? Karena wa aqimis sholata li dzikri. Torojo jelema balik haji, nu hajina dikiran mah punten kan ukur bodas huluna. Fa idza qadaytum manasikakum fadhkuru. Sekarang lagi rame suruh orang baca Quran. Nini dititah pasohah jeung balago. Hese atuh da untungna ge punten geus HP untuk palsu. Halo. Baca Quran adalah ibadah. Apakah tidak terkait dengan zikir? Terkait. Walaqad yassarna Qur'ana lidzikri fahal min. Kesimpulannya apa? Kesimpulannya induk dari ibadah itu sesungguhnya adalah zikir. Punten. Kalau saya katakan sholat bagian dari zikir, haji bagian dari zikir, puasa bagian dari zikir, baca Quran bagian dari zikir. Karena kalau tidak ada zikir, ibadah itu tidak ada ruhnya sama sekali, tidak ada hargaan. Itu yang apa berikan yang luar biasa kepada kita. Maka zikir itu adalah ruhnya ibadah. Jelema aya hargaan, kusaba aya kene rohan. Cung salakinan muskolot. Lo disebutna aki mun hijuna hiji lamun dua halo geus kolot geus pautaneuh da asalna tina leutak halo dari tanah kembali kepada nah aku ibu diampihan keneh halo nah aku ibu diampihan keneh sabab aya keneh rohan nunggus rohan mah punten kaset keneh oge punten harita pae harita dibungkus pada disimpan di bumi ding pak moal eta lebar imah menang bapak mobil menang bapak garasi menang bapak eueuh we rohna bapak teh ditajong bae imah. Jadi ketika tidak ada ruhnya jasad saja tidak berharga. Ibadah juga bapak kalau tidak ada ruhnya ibadah apapun tidak akan berharga di mata Allah. Dan ruh ibadah itu adalah pentingnya zikir teh. Zikir yang diajarkan hanya dua, satu zikir jahar yang bersuara, yang kedua zikir khafi yang tidak bersuara. Nah manfaatnya zikir jahar yang bersuara, manfaatnya banyak. Satu yang paling hebat dari zikir jahar yang bersuara itu adalah melunakkan hati yang keras. Sabab hati cek Quran kal hijaroh seperti batu. Awas, batu itu keras, bahkan hati manusia bisa lebih keras daripada batu keras didagorna ku palu hati bapak nu teuas mohon maaf
mau didagor pakai apa? Jawabannya adalah dengan zikir. Itu sebab kenapa zikirnya itu ada gerakan yang seperti ini. Perhatikan saya, la ilaha illallah. Ilnya itu dipukulkan kepada kolbu jantung kita supaya lunak. Yang kedua, manfaat zikir jahar itu adalah harus mencapai jam'iyah. Jam'iyah ayat 2, jam'iyah fardiyah, jam'iyah bil jamaah. Zikir keras jam'iyah fardiyah karena kesatuan suara orang kerdikir. Makanya ku abah pun dikontrol itu iramanya, dikontrol kesamaannya. Kalau dulu di Antepan jadi dia dikir wapekok, jadi itu pak tarik-tarik, jadi dia singgorowo, jadinya mah kerek gitu. Kalau sedang dikir hopi, ternyata dikir balik ngopi. Halo, kenapa begitu? Ada rahasianya pak. Rahasianya luar biasa itu terhadap perbaikan akhlak dan perilaku manusia. Begini pak, kalau dzikir itu diperintahkan untuk irfa'u aswatakum fit dzikri, tinggikanlah suaramu di dalam dzikir. Untuk apa? Supaya tercapai seperti jamiatul arifin. Apa itu jamiah? Jamiah itu adalah terkumpulnya, terfokusnya segala rasa, perasaan, pikiran, putus kepada yang dipikirkan yang ada di sekitarnya dari urusan dunia, tapi fokus kepada yang satu, sehingga yang lain itu tidak terdengar dan tidak mengganggu lagi. Itu jamiah pak. Kumaha jangan lamun urang sorangan wayahna sing jamiah fardiyah. Jamiah fardiyah meskipun dikirnya sendiri, awas, suaranya yang konstan, lisannya yang bersuara sampai suara itu terdengar oleh telinga kita, masuk ke getaran otak kita. Otak kita ada 5 gelombang, dan gelombang yang bisa menerima suara dzikir yang konstan itu efeknya luar biasa kepada kita untuk menenangkan pikiran-pikiran yang bergelombang, stres, stroke, selesai. Bahkan aja manu es tilu surah seri sorangan karena di pikirannya sudah kacau. Sekarang itu ada terapi yang disebut EEG, energi encephalograph. Jadi ada musik yang dimasukkan ke dalam gelombang otak, dan gelombang otaknya supaya tenang. Ku musik pak, musiknya behak mah edan deui. Ini rahasianya kenapa harus dicapai jamiah, karena zikir dengan getaran yang konstan sampai frekuensi tertentu naik nanti dari gelombang alfa, dari gelombang beta, dari gelombang delta, turun lagi, nanti dicari frekuensinya. Begitu frekuensinya tercapai, maka gelombang otak itu menjadi tenang. Itulah yang disebut dengan jamiah. Maka kalau sendiri zikirnya harus konstan. Magorowok teh teu ajrak-ajrakan teu bisi kasurupan. Itu rahasianya. Kalau itu tidak bisa, maka bapak harus mohon maaf, dari mulai 1 tahun yang lalu abah turun langsung ke sini, zikirnya samakan supaya terkumpul fokus suara itu. Begitu suara itu terfokus masuk ke telinga kita, pejamkan mata kita, masuk ke alam pikiran kita, masuk ke kalbu kita, maka semua yang ada di sekeliling kita tidak mengganggu lagi. Hutang putus, beres dikir mah inget deh biasanya. Halo, ingatan-ingatan yang mengganggu putus. Itu manfaat dikir jahar. Satu lagi, manfaat dikir jahar yang dengan gerakan yang sudah kita kenal, la ilaha illallah, itu tidak sembarangan gerakan. Halo, pasti di antara kita ada yang pernah berurusan dengan dosa. Punten dosa lain meledos sekarasa, tapi dosa kata Imam Ghazali akibat dorongan nafsu yang buruk. Yang nafsu itu ada 7 di dalam tubuh kita, dan yang buruknya itu menggelincirkan kita kepada kehinaan. Kalau sekarang nafsunya itu ada 7, berarti ada 7 dorongan yang membuat manusia bisa berbuat dosa. Mana nafsunya? Amaroh, lawamah, sawiyah, mutmainnah,
Rodiyah, Mardiyah, Kamilah. Bapak kudu apal eta. Nah, eta ngaranna ngaji diri. Supaya bapak apa? Ieu dorongan nuker ku bapak digawean tina nafsu naon. Ulah hari dikir geus tepi ka langit ka-7 ngontrol diri tentang nafsu yang membuat bapak sekarang begitu teu apal. Halo? Ngomong torekat keur itu ka dieu jeung makrifat nih karena diri ge can apal eta. Apa yang menyebabkan bapak sombong? Dumeh bapak boga ilmu. Apa yang menyebabkan bapak merasa lebih dari orang lain? Apa yang menyebabkan bapak sensitif? Ning teu apal eta. Tuh. Nafsu amarah itu ada di sini. Dia yang mendorong kita hanya untuk urusan-urusan duniawi dan syahwat. Kikir, koret, kedebut aya di dinya, amekan aya di dinya, sensitif aya di dinya. Halo? Turun ke anak aya nafsu lawamah. Lawamah itu pagawean yang mencela. Mencela we, nyalahkeun. Jika pemajikan bapak. Halo? Pan bapak ge lumpat tadi ku sabab loba teh disalahkeun ku pamajikan heueuh. Halo? Ibu-ibu kayak gitu ningali salaki teh salah jeung salah we. Umum jika tadi zaman covid kamari ngan ukur cicing di imah omongkeun ka tetangga salaki abdi mah keur covid teh kamari tapi ka ayeuna can usaha deui pagawean teh ngadukan kanyut we. Hayang mah nyeuleman nog keluar teh ricit. Salaki abdi nyeuleman nog 2 teu megar-megar. Memang euceut daek diseuleman ku si bapak pas keluar isupna ricit. Halo? Ini teh apa eta jeung ngagogoreng wae matur. Halo? Lumpat ke belah dia aya nafsu sawiyah atawa mulhimah ngarasa pang pinterna. Dumeh geus ditalkin, dumeh geus torekat, nu kitu wae geuning can apal eta. Lumpat ke dia aya nafsu mutmainnah, ajengan nafsu mutmainnah mah apa nafsu nuhade. Jeung saha? Mutmainnah ge aya gorengna da ceuk Quran kitu wa nafsi wa masawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nafsu lawamah mencela orang lain, jelema nu bodoh mencela ka batur terjadi masalah. Nu mencelana jelema nu gablek ilmu pan pikirankeun ku urang. Nah, si eta luhur ilmuna pagawean ngan ukur lumaza, mencela dan menyalahkan orang lain. Nah, si eta boga ilmu punten asa pangluhurna asa pangpinterna dumeh apal hadis dalil jeung Quran. Nu bahaya nafsu mutmainnah nu gorengna keluar. Nah, soleh tapi munafik. Halo? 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 Beungeut hideung tarang hideung punten nah teh hideung keneh. Halo? Akang tukang sholat tapi ka mana bati sholatna? Akang tukang wudu ka mana bati wuduna? Apa wudu teh kakemu berenang minimal ngebersihan kotoran yang ada di mulutmu. Tai gigi bahasa Jermanna kulats. Bahasa Cinana zigong. Halo? Kakemu dibersihan tapi kagak disebrot-sebrot. Bersih. Kenapa mulutmu yang selalu diwudui setiap saat tapi kata-katamu masih terasa tajam menyakiti tetangga? Ayo, kamana bati wuduna? Dikir kamana bati dikirna? Ieu kudu ditapakuran. Aya deui nafsu radiyah belah dieu. Nafsu radiyah itu teu ridho lamun dipapatahan. Kasinggung saeutik ngaleos bari jaman dutu ditanya jelema. Halo? Omong pamatahan asahana pun si eta da aing mah teu nyaho ti baheulana. Kitu si eta mah. Papa tukang dikir eta ka mana bati dikirna sok. Aya deui nafsu mardiyah mah teu ridho ngahampura kana kasalahan batur disebutna dendam. Kan ka bahasana teh kitu pan si eta mah. Katuruban hutang beureum yang ilah ngaleh moal dihampura sia ku aing belegug. Makanya mursyid mah mengajarkan ghafarun satarun. Itu dua sifat mursyid yang luar biasa. Ghafarun sagede naon kesalahan murid dihampura ku apa? Teu menta hampura ge apa geus ngahampura teu ulang. Satarun segede apa aib murid ditutupan ku pangarasa apa? Nah di urang eta teu nempel. Ayo jawab. Halo? Hiji deui nafsu kamilah merasa diri sudah paling sempurna. Komo urang geus jadi ahli torekat. Si orang teh torekat teh ceuli torek si eta cengkat. Halo? Naon si eta gitu? Halo? Nah, kumaha jangan ngebersihkeun eta? Eta anu kudu ditafakuran. Kenapa harus dibersihkan? Karena nanti si nafsu ini diamnya di satu tempat disebutnya kolbu. Kolbu disebut kolbu karena dia tempat bolak-baliknya nafsu. Nafsu itu selalu ada dua. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Sekali waktu dia ngajak edan, sekali waktu ngajak eling. Mata hirup mah edan eling, edan eling. Anu batik edan mata edan
halo halo, maka kolbu itu menjadi keras, bahkan kolbu itu akhirnya berpenyakit. Innal kolba latasda'u bihi kama yasda'u bihil hadid. Kolbu itu bisa berkarat, naon anu ngaratan kolbu dosa. Sedangkan ngadorongkeun kana dosa aya 7, apa? Nafsu yang tadi, di luar aya setan, lakadalah setan. Aing bisa bukalapak.com di mana? Tadi nafsu mana? Akhirnya kolbu itu berkarat, dan ketika berkarat manusia berbuah dosa. Apa bahayanya dari dosa? Imam Ghazali mengatakan bahaya dari dosa itu membuat kolbu kita menjadi keras, rek ibadah hese hanya kalmah ayah tapi derencan, itu dosa. Bahkan bahayanya dosa itu, Rasulullah pernah nanya, ada satu setan nangis nerundutan, ditanya Rasulullah, tan nganggur menjununutan ya Rasulullah, udang gua mau nanya, maha ya Rasulullah, dan saya sudah berjanji kalau aku bertanya aku akan jawab dengan jujur. Rasulullah bertanya begini, tan, kamu menghancurkan umatku ahli zikir tapi zikirnya tidak berharga. Kamu menghancurkan ibadah umatku tapi ibadahnya tidak bernilai. Kamu menghancurkan umatku yang tadinya ajengan jadi bajingan, yang pejabat jadi pejabat. Dengan apa kamu menghancurkannya? Apa jawab setan? Ahlikuni bidzunub, aku hancurkan umatmu bagaimana dia tergelincir dengan dosa. Kalau begitu, apa yang bisa menghancurkan kamu? Kata setan, atuh ieu mah rahasia perusahaan Gusti, moal dibejakeun ku abdi, bejakeun ka kami, anjeun hancur kunaon. Apa jawab setan? Wa ahlikuni bidzikri. Gak ada lagi yang bisa menghancurkan setan itu, ternyata adalah dikir. Kalau dengan adan dan qomat dia cuma pergi doang, habis qomat dan adan selesai dia balik lagi. Jika aki-aki itu sok ngobrol di masjid gitu, ngobrol tapi gak budah jam 11:30. Kalau gua main adan hari ini Pak, halo ainu idin sinden ku adan naon bukan si eta. Mata kita mau begitu, sebelum ada sudah langsung kita berdiri Pak. Maka begitu orang itu zikir, hancur Pak setan itu. Hanya persoalannya, nah orang zikir ya setan tuh hancur-hancur. Bahkan ahli zikir punten kahaji Pak, terus ngabaledogan setan eta batuna baralik deui kana talangna eta. Bebeja ka sungkuring kiai akang teh jumroh, terus ngabaledogan setan. Terus eta aneh batuna ka akang deui, ari akang berarti setana. Ini Pak, dan kita tidak pernah tahu ketika kita punten. Bapak pernah berzina Pak, misal pernah ngendek-ngendek rana nu tina tangin eta tina leutak. Halo, ketika Bapak berzina itu dosa dari nafsu amarah, di mana ngejedogna dosa. Ante apa orang teh tiba-tiba datang di alam pikiran kepeng orang teh sedang gengen ngebuhan pemajikan, ayo naon tak teu apa eta dosa naon jeung eta nafsu naon nu ngadorong eta itu pala mun teu ngaji ayeuna mah kumaha cara bersihanana. Bapak pernah mencela orang sampai orang sakit hati, itu dosa awal mah di dieu ngajedogna. Bapak pernah merasa jadi orang sok pinter sampai orang itu merasa terhina, di dieu Pak. Bapak jadi jelema anu jiga soleh padahal munafik, di dieu Pak dosa. Bapak terido di Bapak tahan padahal mama tahanan nanti bener ngelingan ke Bapak, di dia dosanya. Bapak ayeuna terido ngahampura ka batur karena kesalahan batur padahal nu salah Bapak, di mana ngajedogna dosa di dia Pak. Bapak merasa sudah menjadi orang yang paling sempurna, di dia Pak dosanya. Dicatat semuanya sampai yaumil kiamat, itu tidak akan hapus. Dengan apa hapusnya? Itulah hebatnya zikir yang ditalkin. Nih kepada para ikhwan yang baru datang pada hari ini, mau tolabul ilmi dimanapun silahkan, tapi untuk akhir zaman ini ingat, cari 3 buah ilmu. Satu, ilmu yang memastikan dosa masa lalu dihapus. Kenaon ngaji ka mana menit tegablek ilmu eta, dosa kabawa keneh ka kuburan, ripuh sia di kuburan. Nu kadua, hidup ini sisa,
hidup yang sisa ini bagaimana diperbaiki sampai menjadi yang terbaik. Maka ketika hidup ini berakhir, akhir dalam keadaan baik, disebutnya husnul khotimah. Yang husnul khotimah pasti masuk surga. Mau lebih ke surga lamun tengah liwatan pantok mau bisa dibuka, lamun terbuka kunci surga naon la ilaha tilu panehan ilmu mah tong loba-loba deui. Apa kaitannya ilmu la ilaha illallah dengan menghapus dosa? La ilaha illallahnya yang berijazah, yang ditalkinkan, yang la ilaha illallah bisa menghapus dosa itu. Bagaimana caranya? Itulah yang diajarkan. Makanya kenapa dikirnya begini, pejamkan mata, tungkulkan, pelemkan, cang-cang ya pikiran nusok liar teh ya, simpen dua jari di bawah udel, terus tarik ka luhur ku kalimah lam alif eta disebutna lam makusah. Makusah itu melawan, meniadakan tarikan nafsu yang tadi, maka ditarik ka luhur, la ilaha lain karena tak mata kayak nu digigian la ilaha illallah, langsung ke tukang pijat urut Pak. Dah salah cek metode oke, salah kamana kahana supaya mapai dua latifah ilaha illallah, tarik kana mutmainnah, simpan dina lawamah, pas dina jantung. Nah ajengan gerakanna begitu. Apan eta nu disebut ilmu tazkiyatun nafsi. Tazkiyatun nafsi itu membersihkan nafas dari apa? Dari dosa. Mata gerakannya juga kieu, tumbulkeun. Nah ajengan dua jari di bawah udel, sabab nafsu syahwat dunia nu ajengan tapi jadi bajingan, tempatna di dinya. Luren nu 2 on setengah hana pun bujal eta teh loba teuing berat ka hana. Halo mata kayak tadi nyileung-leung we terus bari teu megar-megar. Halo mata ditarik ka luhur lah. Nah jangan bet kudu ngaliwatan beteung. Pamirsa ayahanda Kiai Mardani nyebatkeun bawa entong ning barang haram barang subhat eta loba dina beuteung maneh. Enggak tahu drum, enggak tahu aspal, yang penting angkut, enggak tahu haram, enggak tahu halal, yang penting masuk perut. Jadi hijab secara kebersihan kunaon arek mulai dua kolak muncut. Karena dosa itu gaib, dibersihanana kudu gaib deui kunaon ku nur dikit, maka ditarik ka lu. Nah jangan kudu liwat kana dada apa didinya nafsu mardiyah yang membuat kita itu menjadi manusia dendam seumur hidup. Bersihan kaluhur. Nah kudu ngaliwatan irung ka dina pikana tarang di dieu aya nafsu amaroh yang hanya ngurus urusan dunia sakitu geus kolot nyawa dina tikoro ngurus keneh urusan dunia. Bersihan tadinya taekeun kana kamilah supaya nafsu kamilahna ulah nu goreng gitu. Eta rahasia nagerakanna kaluhur. Ayeuna berguru ka anak ngaliwatan 2 titik apaan aya nafsu rodiyah simpen kana sawiyah atawa mulhimah nu sok-sok pinter teh balikeun ka keca ilaha kana mutmainnah, bersihan nafsu mutmainnah nu gorengna, cecokkeun kana qalbu jantung sabab di dinya aya anu otomatis di sadana kieu tah naon tah jantung nu tenang apa kieu sok gerak dengekeun jangan ujung mah tiba-tiba kieu wah Bang Emok nagih atau nu ora datang ka imah. Halo kenapa harus dimasukkan ke sana? Karena ketika dikirnya jamiah itu dari luar yang tadinya gelombangnya tidak pas menjadi pas masuk ke seluruh sel-sel tubuh kita itu dari luar. Tapi ada yang otomatis disebutna autopilot mun dina kapal mah jelema boga mobil mewah ngaranna Tesla, urang mah lain Delman, Ojek, Grab gitu kan. Ada yang otomatis di sini. Kalau yang sudah otomatis bunyi punten setir teu kudu ripuh kieu we nah autopilot sabab si eta mah terus jadi sadar asukeun dikitna ka dinya supaya biar urang teu dia oge si eta mah anger jalan. Maka aya dikir anu kadua naon tah Allah bejo punten nu dongkap ka dieu lain kudu meuli datang ka imah gigieuan sia lain ibadah datang ka imah ajengan nah pamajikan akang jadi meuli terus gigieuan di imah gagal paham. Itu teh gambaran bahwa di
zikir yang tadi dimasukkan ke sana, memasukkan zikir ke sana, itulah sehingga si zikir itu masuk di autopilot kita. Bapak rek sare ngagoler ge punten si eta mah disadare. Halo bapak ngagoler wallah rek diwafatkeun tapi lain wafat nyaan disebutna wawafatan nyaeta tidur. Begitu kita tidur, Allahu yatawaffal anfus, aya ruh anu ditarik ku Allah, itulah ruh yaqdoh. Ruh yaqdoh yang membuat kita sadar iraha kaluarna si eta lamun arek sare. Nah geuning ngap-ngapan kene aya kene dina awakna ruhul hayat, Allah ditarik eta suka-suka Allah begitu ditarik mulai panon penglihatannya berkurang, disebutna nunutan geuningan pemajikan juga penampakan Allah cucunguk juga gajah langsung kalau ditarik hilang kesadarannya, hilang pendengarannya. Tapi ngap-ngapan kene ieu ruh yaqdohna kaluhur cek sawareh ahli sufi tapi benang nama nganteng gitu. Kata ku Allah dibobeskeun deui mata doana memeh sare teh bismika Allahumma ahya eta teh bebeja rek paeh ngan papaehan. Allah tangge ku Allah dibobeskeun deui beunta deui doana naon alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama. Begitu kaluhur gitu ngararanteng pak aya nu leupas ka mana sok aprak-aprakan mendakan ka imah rana ngimpi nanti gitu. Eta lamun Allah tukang heureuy malaikat si eta mah aprakan teh karana gunting we gunting digunting benangna pae sia. Allah ketika badan kita tidur kenapa ruhaninya nyaring? Kita menganggap bahwa itu hanya khusus untuk Nabi. Tidak, kata para sahabat. Sakabeh kalakuan Nabi teh sunah ke umat, urang ge sing bisa kitu. Kumaha apa? Apan eta aya pilot otomatis. Asupkeun eta kadinya, mata coe jampe turu-turu ojo lali badan turu artinya tangi. Ngarti teu? Syukur kuring teu ngarti. Meskipun badannya tidur di dalam itu mah Allahu Akbar. Tapi Pak Kiai sekarang saya ngerti kenapa dikirnya begini la ilaha illallah, la ilaha illallah. Eta wujud praktek ilmu tazkiyatun nafsi. Lain dongeng ngungkul la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi tadi habis subuh nguping la ilaha illallah nate ngapanana ge dugikeun ka kuping. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Eta teh naon Kiai? Dan Abah memerintahkan dikirnya satu nafas satu nafas. Makanya pas nafas terakhir dikeluarkan lohnya itu la ilaha illallah. Kenapa? Bapak kalau mau tahu nupang dipikasieuna meureun ku Bapak, itu Bapak sedang latihan antal maut qoblal. Jempling disebut maut. Maut itu ngaluarkeun nyawa. Tangke Bapak lamun rek ngaluarkeun nyawa geus dilatih ti ayeuna supaya ulah nyawa aya nyawa anu pakakait keneh jeung nafsu amarah, lawamah, sawiyah, mutmainnah geus dipegangkeun. Aya jelema anu rek kaluar nyawana ugil-ugilan teu bisa kaluar. Hiji teu apal jalan, nu kadua ngararait keneh jeung urusan dunya lamun teu dipegangkeun ku ieu hiji. Nu kadua lamun teu dikeluarkeun sakaligus berarti Bapak teu ikhlas kanu mere hirup ka saha ka Allah. Mata aya jelema nu buyal mencelik ngaluarkeun nyawana hiji teu ikhlas dikira nyawa boga manehna. Nu kadua teu apal jalan balik, nu katilu teu apal cara ngaluarkeunana. Da Bapak mah apalna teh ngasupkeun hungkul. Halo, nyawa di mana nyawa? Eta la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu sedang antal maut qoblal maut teh kitu nama. Mata teu kudu jiga torekat tu sejen antal maut qoblal maut dibungkus ku poe di ruang. Alhamdulillah maut beneran mah. Halo. Yang kedua, di dalam diri kita secara psikologis banyak emosi. Kalau emosi itu dari amarah, yang keluar itu karena pasrah remos. Nah, kotoran nafas yang ada di luar kita dikeluarkan melalui nafas itu. La ilaha illallah. Keluar Pak, dendam, sakit hati. Halo? Halo? Beda dari yogi kicau kecewa hunkul.
untuk era ku abah mah sayang cerai ngan geus kolot mantap mun ora kene mah daek cerai nah jadi jahe jangan heran geus kolot jawab nah hirupna teu rela mata abah nyieun kanang di ditu ibu rela nu can rela ada harinya insyaallah kira rela halo rela bapaknya manakiban rela teu rela bapaknya dikir rela bapakna namahan deui rezekina motor langsung tapi kiai itu kok ada yang dihisap ke dalam lewat hidung ini rahasia besar Pak la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah eta teh naon Pak Kiai Allahu akbar di situ ada hadis yang menyatakan kata Allah sesungguhnya aku setiap saat setiap detik setiap hari mengeluarkan hembusanku itulah nafas ilahi ku urang mah teu kasesep nu kasesep teh nafas hutang kini dia can kabayar nafas nyeri hate nafas dunia we eta nafas ilahi mah teu kahisap karena kalau tidak pakai tata cara itu sampai kapanpun tidak akan bisa maka itulah yang disebut rahasia nafahoh la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah mengeluarkan menarik mata ayat torekat anfa siap kabeh kumpul di dinya Pak karena dengan dua tarikan itu 4 nafas terkumpul sekaligus aya nafas, aya anfas, aya tanufus, ada anfus, aya nafas nu dina ieu, aya nafas nu di dieu, aya nafas nu di tengah-tengah di dieu. Lamun ieu eureun oge si eta mah bisa jalan. Saha? Tuh lauk. Lauk. Emang lauk make irung nafasna? Make naon? Nah, abet apa? Halo? Pernah jadi lauk? Itu ada nafas rahasia yang seluruh nafas ini berhenti. Eta mah jalan keneh Pak. Bahkan ada nafas yang Allah simpan di ujung jantung kita itulah nafas yang terakhir ieureun oge eta mah bisa jalan kalau itu dihisap semua nafas itu dapat keturunan yang antorekat tuh saya jadi Allah tuh tepi kadinya mata sok beri ilmu terakhir ilmu akhir zaman ilmu yang bisa menghapus dosa masa lalu karena menghapus dosa dengan cara yang tadi la ilaha illallah begitu dikir itu diucapkan 4.000 dosa rontok sekaligus emang Rasulullah dulu orang-orang yang dulu dosanya dihapus pakai apa sholat belum ada zakat belum ada kunaon kula ilaha nah jangan geuning talqina masal Rasulullah ge pampayuna talqin jeung para sahabat teh masal dikumpulkeun heula jadi itu talqin jamiah meunang halo nah geuning aya fardiyah hiji-hiji sareana ge dicontohan ku Rasulullah terjawab sudah sekarang itu rupanya rahasia yang selama ini orang anggap bahwa itu adalah bid'ah itu nggak ada contohnya dari Nabi bahkan dianggap dikirna dikir ajeb-ajeb karena kikieuan halo nah kepada para saudaraku yang baru hadir hari ini ambil segera itu karena kalau tidak ada dikirnya yang ditalkin maka semua ibadah tidak ada ruhnya amin ya rabbal billahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh